Pot. Oh, Reja mana? Warna balik. Bu, kontrakan kan di Adanan, Bu. Enggak kue kan ada Adanan. Masjid. Kontrak. Hmm? 29. 30. Mana? Mana? Masa enggak sih, Man? Wasurutu wujubi sholatinya. Penghendapna. Hah? Luhur. Nu mana? Oh, tilu salapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa surutu sihatiha jeung ari pirang-pirang syarat sahna salat. As-sholati tegasna salat. Sama niatun eta aya 8. Wa syurutu sihatiha jeung ari pirang-pirang syaratna salat. Sama niatun eta aya 8. At-tamyizu kahiji ideng. Awas, ulah hideung. Ideng. Wa huwa jeung ari ngaran tamyiz alladzi eta anu yafhamu anu bisa paham bihi ku eta ladzi naon al khitabu caritaan wa yaruddu jeung nembalan ngabalikeun nembalan jeung nembalan bihi ku eta khitab al jawaba kana jawaban wa yaruddu jeung nembalan bihi ku eta khitab al jawaba kana jawaban fala tasihu maka teu sah naon salatu ghairil mumayyizi naon salatu ghairil mumayyizi salat anu henteu tamyiz anu henteu ideng penjelasan syarat salat kahiji ayat jumlahna sakabehna ayat berapa adalah 8. Hiji tamyiz yang dinamakan dengan tamyiz itu wa huwa alladzi yafhamu bihi al-khitaba wa yaruddu bihi al-jawab. Kalau kita konversi ke umur, ke usia itu kisaran umur 7 tahun. Makanya kenapa kata Rasulullah wajib memerintahkan salat itu ketika umur 7 tahun. Maka tamyiz. Jadi yang dinamakan tamyiz itu orang yang bisa berbicara dan bisa menjawab pertanyaan. Jadi geus nyambung. Jadi lamun can nyambung mah ngobrol. Itu naon? Encan gitu. Enggak dekatan. Takuin teh emin. Ya can nyambung can tamyiz. Nah, kalau lamun ayeuna sebenarnya umuran yang kuin kan eta umur 6 tahun tapi geus nyambung misalnya itu udah tamyiz sebenarnya. Geus tamyiz gitu. Jadi maksudna naon? Maksudna geus sah salat. Lain waktu geus wajib naon? Lain syarat wajibna salat. Tapi syarat sahna salat. Jadi walaupun umur belum balik dia sudah sah melakukan salat. Beda dengan naon? Syarat wajib salat. Wajib salat maka mari aya naon? Aya balik, boga akal dan lain sebagainya.
Dibedakan antara syarat wajib sholat, berarti kalau sudah kumpul syarat yang semua ini, maka dia wajib melaksanakan sholat. Kalau syarat sah sholat, kalau ada syarat yang ini, maka dia sah melakukan sholat, tapi belum tentu wajib. Jadi mafhumnya, kalau dalam syarat sah sholat sudah pas, syarat wajib sholat sudah pasti dia syarat sah sholat, tapi belum tentu syarat sah sholat dia syarat wajib sholat. Da aya jalma anu sah sholatna tapi can wajib sholat. Nah kira-kira Neng Queen geus bisa can ngomong jeung nembalan? Bisa enja, bisa na, bisa, itu sudah sah sholat. Tapi belum wajib. Jadi tamyiz itu bedanya itu. Kalau tamyiz itu anak yang tamyiz dia sudah sah melakukan sholat tapi belum wajib melakukan sholat. Dina pada sholat nak moal menang pahala. Itu tinggal nggak moal menang dosa. Itu ini maka tamyiz. Wasaniha jeung ari nomor kaduana ma'rifatu fardiyatiha eta apal kaparduan salat. Ma'rifatu fardiyatiha eta apal pakaparduan salat. Ae as-sholati tegasna salat al-mafrudoti anu dipardukeun. Ae as-sholati tegasna salat al-mafrudoti anu dipardukeun. Falatasihu maka atuh teu sah naon salatuman salatna jalma jahala anu teu apal si man dalika kana eta fardho kana mafrudho. Falatasihu maka teu sah naon salatuman salatna jalma jahala anu teu apal si man dalika kana kaparduan salat. Nomor kedua, syarat sahnya salat itu adalah dia tahu akan kaparduan sholat. Tapi Neng Queen belum tentu apal. Apalna sholat we duana ge. Sholat taraweh sholat isya sholat. Tapi belum tentu naon. Dia tahu mana yang fardu, mana yang sunnah. Neng, aya abah sayang. Jadi kudu. Jadi orang yang tahu akan keparduan sholat, maka dia sudah tahu sudah sah melakukan sholat. Seperti dia tahu sholat asya, subuh, asar, maghrib itu merupakan wajib, maka dia sudah sah melakukan sholat. Jadi kayak gini, isya, subuh, duhur, asar, maghrib disingkat Islam. Lama nih lohor itu masih singkatan Sunda. Itu mah rumus cocokologi. Islam itu mah Islam. Kan zuhur pakai dok. Jadi apal kana kaparduan salat. Wasalisuha jeung ari nomor katiluna tamyizu paro idiha. Eta ngabedakeun kaparduanana salat. Ngabedakeun kaparduanana salat. Ae salati tegasna salat min sunaniha tina sunnahna salat. Tamyizu faraidiha eta bisa ngabedakeun kaparduanana parduna salat min sunaniha tina sunnahna salat. Falau lam yumayyiz maka lamun teu apal si jalma, falau lam yumayyiz maka lamun teu apal si jalma dalika kana eta tamyizu faraid. Falau lam yumayyiz maka lamun lamun lain teu apalnya. Punten. Falau lam yumayyiz maka lamun teu bisa ngabedakeun si jalma dalika kana faraid. Walau lam yumayyiz maka lamun teu bisa ngabedakeun si jalma zalika kana eta faraid jeung sunnah lam tasih maka teu sah naon salatuhu salatna si man. Illa ayya antakida kecuali yen nekadkeun si jalma. Illa ayya antakida kecuali yen nekadkeun si jalma
anna jami'a af'aliha kana sanyana sakabeh pagaweanana salat fardun eta fardu. Anna jami'a af'aliha kana sanyana sakabeh pagawean salat fardun eta fardu. Au ya takida atawa nekadkeun si jalma teh kecilin teh al-ami karena teu apal anna ba'doha kana sanyana sawarehna salat fardun eta fardu. Anna ba'doha kana sanya sawarehna salat fardun eta fardu wa ba'doha jeung sawarehna salat sunnatun eta sunnat. Bisuruti Allah yaksida ku syarat yen henteu ngamaksud si jalma ku syarat yen teu ngamaksud si jalma an-nafla kana sunnah bi fardin kana fardu. Nomor katilu syarat sahna salat nyaeta bisa membedakan mana yang fardu mana yang sunnah. Maka jika seseorang tidak bisa membedakan mana salat sunnah mana salat duha, yang penting dia salat, maka salatnya tidak sah. Cuma sholat, gitu. Tapi itu apal mana nu fardu, mana nu sunnah, maka sholatnya tidak sah. Walaupun dalam prakteknya dia sholat rajin. Awas, berarti ini bukan membicarakan tentang anak kecil, iman geus dewasa. Orang sholat rajin, duha sholat, duhur sholat, ba'diyah, qobliyah sholat, maghrib sholat. Nah itu naon. Tapi dia tidak tahu mana yang sunnah, mana yang fardu, maka itu sholatnya tidak sah. Kenapa? Karena di niat salat kudu aya yin. Naon cenah? Yin kudu nangtukeun. Di salah satu ta'yinul fardi au ta'yinus sunnah. Harus nangtukeun mana ieu fardu, mana ieu sunnah. Berarti kalau seseorang salat tanpa henti, tanpa tahu mana fardu, mana sunnah, tidak ada ta'yin dalam naonna, dalam niatnya. Maka itu hukum salatnya tidak sah. Seperti kieu. Aya jalma taraweh jeung salat Id mah rajin. Tapi 5 waktu mah henteu. Ketika ditanya, "Pepeuriheun atuh satahun sakali mah henteu." Berarti dianggapnya itu masih banyak zaman sekarang. Urang sote apal. Ada orang beberapa segelintir orang yang dia seolah-olah dalam prakteknya dia lebih mewajibkan salat Id dengan alasan 1 tahun 1 kali. Dari salat 5 waktu mah nggolos poe ieu. Jika nu bener ka dalil teh, maka itu terindikasi orang tersebut tidak bisa membedakan mana wajib, mana sunnah. Maka sholatnya itu tidak sah. Kecuali illa ayat takida anna jami'a af'aliha fardun. Kecuali kalau orang ini meyakini semuanya fardu. Mun beda tak? Mun tadi mah teu apal mana fardu, mana sunnah. Kalau ini mah ayat 3 ayat takida anna jami'a af'aliha fardun, karena sesungguhnya sholat yang dia kerjakan semuanya fardu. Suduha dianggap wajib. Nawaitun wudu'an usolli fardu duha. Rakaataini mustaqbilal kiblati fardulillah ta'ala. Qobliyah ge kitu, ba'diyah ge kitu. Semua dianggap wajib. Maka itu tidak naon, itu hukumnya sah sholatnya. Kenapa? Karena nu mengpar, nu teu meunang mah wajib direken sunnah. Lamun rek sunnah direken wajib itu mah boleh. Kira-kira lamun kita kalau ada seseorang yang meyakini semua sholat adalah wajib, ada enggak yang wajib dianggap sunnah? Tidak ada. Maka sholatnya sah karena dia menganggap semua sholat wajib. Kecuali kalau sebaliknya tidak sah, ngareken sakabeh sholat hukumna sunnah. Maka ketika duha dia sah, tapi ketika duhur dia tidak sah. Kenapa? Ayat takida anna jamila af'aliha sunnatun, karena dia meyakini semua salat hukumnya sunnah. Maka duhur, asar, maghrib, isya, subuh semua dianggap
sunnah maka tidak sah kecuali sholat sunnahna. Gitu. Atau aya gambaran muka dua. Gambaran yang kedua, ayat taqida anna ba'doha fardun wa ba'doha sunnatun. Dia meyakini bahwa sholat anu sapoe sapeting teh aya sholat duha, ada duhur, isya, itu yang saya tahu ada yang sunnah, ada yang wajib. Maka sholatnya sah selagi selagi dia tidak meyakini bahwa yang wajib itu sunnah. Nah ini berarti berindikasinya kepada kepada dinas niat sholat teu aya ta'yin. Kieu salat usolli fardhul maghribi salasa rakaat mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Usolli fardhul isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Usolli ulang ke fardunya. Usolli maghribi misalnya. Usolli niat al maghriba karena maghrib. Salasa rakaatin lillahi ta'ala. Usolli isya arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Usolli duha rakaat ini lillahi ta'ala. Karena sabab teu apal mana anu naon, mana anu naon wajib mana anu sunnah, tapi dia yakin ada yang sunnah, ada yang tidak. Beda dengan gambar yang pertama. Dengan gambaran yang pertama serupa tapi tak sama. Kalau yang pertama, ieu linglung. Mana anu sunnah, mana anu wajib. Arti itu. Ini serupa tapi tak sama, tinggal gambaran nu kahiji. Gambaran yang pertama, orang yang tidak sah, yang termasuk tidak sah salatnya ketika seseorang ayumayyiza al-fardhu wa sunnah, tidak bisa membedakan mana yang fardu, mana yang sunnah. Kalau gambarnya ini bukan tidak bisa membedakan. Dia tahu sebagian dari sholat sehari semalam itu sunnah. Dia tahu sebagian dari sholat sehari semalam itu wajib. Hanya saja dia tidak tahu yang mana yang wajib, mana yang sunnah. Tidak tahu sama tidak bisa membedakan itu berbeda. Maka ini sah orang yang meyakini. Tinggal dibahas lagi sah. Lam yatasi sholatuhu illa ayyataqida anna jami'a af'aliha fardun aw ya'taqida al-ami anna ba'daha fardun wa ba'daha sunnatun. Dia tahu dengan syarat, tapi bisarti Allah ya'taqida anna falabi fardin, dengan syarat ketika dia sholat sunnah jangan direken fardu, ketika dia fardu jangan direken sunnah. Berarti geus we mafhumkeun niatna tong make embel-embel wajib atawa sunnah. Barjeng gambaran anu kenyataanna mah duka eueuh gitu teh. Banyak tuh apal salat 5 waktu wajib gitu kan. Cuman ya berandai-andai. Nah, tapi kenyataannya ada kan orang yang menganggap sholat tarawih itu lebih wajib. Walaupun dia tidak berkeyakinan, dalam prakteknya dia seperti itu. Sholat Id mah rajin. Tapi kalau 1 tahun 5 kali. Sholat Id. Wajib pinuh kan. Bahkan ada bahasa seperti itu. Peberiheun 1 tahun sekali mah nyendeu gitu. Dari sholat 5 waktu mah aya poe isuk, kene poe isuk. Insyaallah jika benar. Warabiuha jeung aya nomor kaopatna ma'rifatu dukhulil waqti eta apal asupna waktu salat. Ma'rifatu dukhulil waqti eta apal asupna waktu salat yakinan barina yakin au dzannan atawa dzon. Yakin tapi 75%. Nyangka. Al ma'rifatu ay al ilmu tegasna apal bidukhulihi karena asupna waktu. Ay al ilmu tegasna apal bidukhulihi karena asupna waktu au dhannihi atawa nyangkana waktu. Kemana meong? Kamar Bu. Mereka mana? Aduh tuh. Audanihi atawa nyangkana waktu. Paman maka sapa wonge sholat anu sholat si eman. Paman maka sahaja mana sholat anu sholat si eman biduni dalika
tanpa henteu yakin atawa don paman maka sajalamana sholat anu sholat si iman bidun dzalika tanpa yakin atawa don lam ta'asi maka teu sah naon ibadatuhu ibadahna si jalma lam ta'asi maka teu sah naon ibadatuhu ibadahna si jalma wa in waqa'at jeung sanajan terjadi atawa tumiba ibadah atawa sholat fil waktu dina waktu wa in waqa'at jeung sanajan naon tumiba sholat fil waktu dina waktu kudu yakin atawa don bahwa urang teh sholat dina waktu. Nah awas kuncinya adalah yakin atawa don walaupun dalam kenyataannya tidak tepat. Contoh seperti digambarkan, tidak ada jam, tidak ada matahari, hanya sepertinya ini sudah jam waktu zuhur, dia sholat. Asal yakin atau don, maka sholatnya sah. Walaupun kenyataannya masih jam 10. Ada. Karena kan pernah diceritakan bahwa dalam ibadah itu ada yang donul mukallaf, ada nafsul amri. Ada yang tergantung keyakinan, ada yang tidak hanya keyakinan, tapi pakai naon? Pakai akad. Harus pakai akad. Oleh karena itu dalam masalah asub naon apal karena waktu sholat itu minimal don, maksimal yakin bahwa kita benar-benar sholat pada waktunya. Nah, kata kuncinya don dan yakin ini walaupun dalam kenyataannya wa in waqa'at kita sholat bukan pada waktunya dan kita ketahui setelahnya maka itu sholatnya sah. Si Miftah pernah nganter paket ke daerah segiguk panon poe eueuh jam eueuh HP pae misalnya jalma eueuh manya nanyakeun jam ka monyet poek gitu wah jigana ieu geus asup waktu maghrib jigana ieu salatlah si Miftah tapi asal naon hiji yakinkeun atawa dzon yakin moal mungkin karena tidak naon karena tidak mungkin ya yakin karena tidak ada yang meyakinkan maka dzon kan berusahakan dzon oh maghrib salatlah maghrib ternyata pas keluar teh sagiguk aya manggi imam masyarakat karek jam 8:30 berarti aing tadi salat naon tawas salat yang tadi dianggap maghrib maka hukumnya sah asal aya tertanam yakin atawa dzon dina hate. Atau gambaran yang kedua si Miftah jeung si Jamal nganter paket ka daerah Blasa oh itu bagian Mas Ridonya itu bagian batik tulis itu. Contoh misalnya tidak tahu waktu Jamal meyakini ini waktu asar sedangkan Miftah meyakini ini waktu duhur misalnya. Maka kalau dua-duanya yakin pada pendapatnya masing-masing, maka harus ya wajib mengikuti keyakinan sholat pada keyakinannya. Si Jamal wajib sholat asar, si Miftah wajib sholat duhur. Kenapa? Karena keyakinannya beda. Temenan nuturkeun kecuali kalau ada pihak ketiga. Gitu kan? Isi report. Gitu kan? Berarti imam kudu voting suara, kudu konsensus imam. Ayo. Pemilihan suara, ayeuna lohor atau maghrib? Lohor atau asar? Cung si Jamal, asar. Cung si report, asar. Cung si Miftah, duhur. Maka si Miftah kudu ngilu suara terbanyak. Ini gambarnya kalau dua orang. Kalau dua orang maka yang menjadi saksi satu-satunya adalah Allah. Hari yakin maka Gusti Allah. Maka kalau kita yakin duhur, wajib kita sholat duhur. Kalau kita wajib sholat asar, maka kita wajib sholat asar. Walaupun pada kenyataannya nanti ketahuan itu lain asar atau lain duhur. Ternyata tengah putih. Pada caang gitu, gerhana naon, gerhana bulan misalnya. Jika almarhum bapak baru ngadongeng. Ya bawa sok ngarang teh gitu, musoni bapak. Pas liwat ke pajar bulan. Apal teu sejarahna pajar bulan. Duka Pak. Jadi aya dua jalma nu ngaronda. Kasarean nu ngaronda. Ari keur hudang keke ieu teh pajar atawa bulan. Cek nu hiji pajar, cek nu hiji bulan. Lain pajar ieu mah. Geus isuk enak. Bulan ieu mah. Gelut teh paek bulan geus di pajar bulan. Geus geus sarita sakitu-kitu. Di pajar bulan teh gara-gara gelut cenah. Nah itu jadi apa? Atawa sabalikna. Ieu teh asa teu yakin. Geus asup lohor, tapi emanya encan salat. Awas tas berarti sholat dalam keadaan mang. Henteu don henteu ya
yakin walaupun dia sholat dalam keadaan bener wa in waqa'at fil waqti jeung sanajan manehna ternyata bener sholat dina waktu. Nah, tapi karena tidak ada don ataupun yakin, maka sholatnya tidak sah. Maka penting nah keyakinan dina sholat. Termasuk tidak masalah waktu oke. Yakinkeun we. Lamun misalnya asasan yakin ieu teh asup waktu sholat, tapi sholat teh urang teh berarti kan can yakin. Ini contoh misalnya tadi seperti si berjamaah kabeh, jamaah kabeh. Misalnya ke pos rida, ke kemah, ke camping. Sholat tah. Grup ieu teh sholat. Bari di antara grup nu sholat teh yakin kabeh bahwa ini waktu sholat. Ari hiji asa teh yakin urang mah. Ieu teh waktu kita asup waktu lohor. Maka yang lain sholatnya sah sanajan hiji sholat, maka sholatnya henteu sah. Kenapa? Karena dia tidak meyakini naon? Tidak al ilmu bidukhuli waqtis sholat. Dia tidak meyakini bahwa ini telah masuk waktu sholat. Maka inilah pentingnya keyakinan. Kudu yakin. Walaupun dina waktu. Wa in waqa'at fil waqti jeung sanajan tumibana teh ketika dia sholat dia ada pada waktunya, tetap hukumnya lam tasih. Henteu naon? Henteu sah sholat. Wa khamisura Allah. No apa tuh? Cung. Awe. Ela, apa tuh? Lagi. Si Farhan apa tuh namanya si Farhan? Oh iya. Tuh kopiah hidung, jas hidung deket kulkas hidung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.